Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana, wilujeng patepang deui. Dina enjing ieu mugia urang aya dina kaberkahan. Amin. Aya pepatah karun Sunda anu nyaurkeun adean ku kuda beureum. Adean ku kuda beureum ieu teh mapsihan atikan ka urang sadayana yen urang teh ulah agul ku banda batur. Ulah agul ku milik batur lamun urang katitipan, sabab banda titipan mah bakal disuhunkeun deui ku nu gaduhna. Komo lamun dikaitkeun jeung kahirupan naon nu ku urang ayeuna dipimilik, estu urang mah teu ngagaduh-gaduh. Da ieu mah nu gaduhna nu maha kawasa. Lumatak naon anu kudu dipika sombong, naon anu kudu dipika agul, pinter-pinter nu Allah, beunghar-beunghar nu Allah. Kabeh ge milik Allah, urang mah ukur dharma ngajalankeunana. Ta adean ku kuda beureum sanaos